Maksud ilmu hikmah, ilmu anu di luar logika. Ieu ilmu kieu kan di Rasul teh nyuruh ilmu kieu. Nu kieu mah ilmu sihir. Model kitab da ieu kitab eta. Kitab penurunan almarhum, ieu kitabna Samsul Ma'arif. Eta kitab Samsul Ma'arif teh kitab ilmu hikmah dalamna ilmu nujum, ilmu perhitungan secara adatiahna daerahna Arabiyah, eta teh perhitungan antara bintang, perhitungan antara pelewatan bulan, astronomi, amun ayeuna mah disingkatna teh. Memang aya astronomi, timbul lagi tapi ya moal aya astronomi namun teu aya kitab Samsul Ma'arif. Teras aya kitabna naon deui rubu tak ieu rubu ieu teh aya kitabna simkuring ieu jejah 2 kali teras di Bogor di Cikarang teras simkuring can paham can pati ngarti kena pembahasan rubu itu kumaha can make rubu teh gitu teras ngasakeun simkuring di Kubang terkenal pusat rubu. Nah ini alhamdulillah terus kapaham kumaha eta astronomi itu tentang perjalanan matahari, tentang perjalanan bintang, tentang perjalanan bulan. Kumaha eta teh aya dina pelajaran astronomi Arab. Tah lamun ku jalmi non ahli sunnah wal jamaah model kitab Samsul Ma'arif ieu teh diibaratkeun kitab sihir. Kitab sihir, kitab syaiton. Tong diaji haram diajina teh. Sasa jalmi anu ngaji kana kitab ieu Samsul Ma'arif maka eta jalmi teh tos hayang lebet kana golongan setan. Sam setan teh nya ngarobahkeun panyuci otak jalmi masing-masing supaya terkecoh kana kesaktian. Kan jalmi jeung model Muhammadiyah, model Persis, Ahmadiyah teu percaya kana ayana karomah. Percaya karena ayana mah unar, percayana iwal hiji mukjizatna para rasul para nabi. Jadi ari nu kitu teh percaya kana karomah. Karena Tuhan Syekh Abdul Qadir teh percaya kana karomah Tuhan Syekh Abdul Qadir jangan teh percaya ka itu. Matakan pasti oge teh percaya kana kitab-kitabna. Matakan anjeunna mah kana kitab kuning teh diaos seueur budaya yayasan Faidinya eta kan teh ngaos kitab kuning. Usul ulama dari awas ku anjeunna teh di awas naon hadis Al-Qur'an cukup eta asal anjeunna sapa hadis mah puguh sanade Kanjeng Rasul Al-Qur'an puguh ieu mah mujizatna Kanjeng Rasul ieu mah langsung turunkeun ti Allah ya firman Allah ieu mah aya mang-mang deui ari kitab kuning mah bikinan ulama bikinan jelema eta dicang caya gitu. Padahal mau bisa nggak bedah hadis, mau bisa nggak bedah Al-Quran tanpa ayatnya ilmu sorok, ilmu nahu, ilmu mantek, ilmu belaga, fikih, tauhid, mau bisa nggak bedah Al-Quran. Kamu tanpa ilmu nahu sorok, karek kumaha, mata loba harus salah paham. Zaman hari itu ketek sasar. Da wuduna cukup percaya sakit tidak sementing lantis dina pantes. Mata dina Al-Qur'an teh aya tata cara abdas daya. Cuma da Al-Qur'an aya tata cara abdas kedah ngusap kieu. Da aya da Al-Qur'an mah. Samun teh da aya da Al-Qur'an mah. Da tata cara salat akan pandangan kieu sunatna kumaha, tas nyepangna kumaha mah. Da aya da Al-Qur'an mah. Da hadis da aya. Kedah kieu, aya nu kieu, netepan teh, aya anu kieu, aya anu dihandap, lebih. Patulungin kumaha saya belum biasa. Paling dia simpan pada gelangan seperti itu. Simpan di situ apa di situ. Patulungin. Tah eta kalau itu deh. Pak, urang apa saja ngabahas itu sarap bahasna perjalanan ilmu heula. Perjalanan ilmuna. Tah ilmu nu kalarieu modal hikmah, ilmu kasepuhan emang kabagi kana 2. Ilmu teh aya ilmu teh nyata ilmu sihir sebabna ilmu buhun lah kalau di urang mah identikna ilmu buhun, ilmu dukun, ilmu paranormal, ilmu hideung lamun cik bahasa kasar nama ilmu hitam. Aya ilmu hikmah teh ilmu anu ditukil dina Al-Qur'an, dina asma dina hadis tur dina doa-doana Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ditukil dikumpulkeun didamel hiji asma dikumpulkeun didamel hiji hijib teh aya seueur aya dina Al-Qur'an dina asma tas dina doa eta dikumpulkeun naon sih bedana doa sareng asma tah seueur
berbeda pendapat. Benten asma di doa kumaha? Ari asma mah perkumpulan antara doa-doa dihijikeun asma namina. Ari doa mah hiji doa, semuanya doa na anu aya diturutin ku Kanjeng Rasul. Doa bade bobo, doa bade lebat ka WC, doa bade lebat ka masjid, eta doa namanya anu aya Kanjeng Rasul nyontohan. Tar ari asma dikumpulkeun sadayana doa teh ku dina Al-Qur'an, dina hadis, dina doa dikempelkeun dihijikeun deh jadi golongan eta asma namina kitu. Sami doa-doa kene ngan kempelan doa namanya asma. Hijib non hijib sami hijib asma kene. Al-Qur'an di jerona, zikir di jerona eta hijib teh sami eta. Nah gitu. Tah ieu teh nyata hiji yang ilmu teh hidup cenah bahasa nama. Kadua ilmu teh nyata ilmu bodas, ilmu hikmah namanya. Ari ilmu hideung mah disponsorina ku setan. Anu sponsorina kadang jin. Jin teh eta teh nyata sami jeung jalmi. Aya jin anu berpihak kana iblis, jin anak buah iblis. Aya jin anu berpihak ka malaikat, jin anak buah malaikat. Jin ge dua bagian. Aya jin Islam paribasana, aya jin kafir. Jin kafir mah jin anu mengikut ka iblis. Ari iblis teh saha? Rajana setan. Iblis teh nyata hiji makhluk Allah anu didamel ku Allah pertama semeh malaikat iblis heula. Al-Quran. Teras malaikat ku Allah didamel. Teras si malaikat piorang ngaguru ka iblis. Iblis teh pinterna elehkeun malaikat. Sanes nama tipu daya iblis teh katiasakeun di budayana Kanjeng Nabi Adam alaihi salam si dia awak. Katipu dina Adam oge dina awak tipu dayana iblis bani ku jeniusna otak iblis eta teh. Nah, eta tos gitu, terus si malaikat teh berburu ke iblis. Tos ngadamel malaikat jin, malaikat jeung iblis, Allah ngadamel jin, ngadamel khaliq nyata malam nyata ngadamel makhluk, nyata jalmi ngaranna Nabi Adam alaihissalam. Nah, ayat Al-Baqarah dijelaskan teras Allah miwarang sujud sadayana makhluk Allah maupun iblis, malaikat, jin sadayana miwarang sujud ke Adam, sadayana sujud iwal di iblis. Kunaon bagi alim iblis sahabat anda rumasa langkung sepuh, rumasa pengetahuana langkung seueur gitu ibarat nama anjeuna ibaratna langkung pang seniorna di kalangan makhluk Allah nu aya di dunia. Iblis aliman sujud cik Allah anjeun diciptakeun ku kami aya di warang ku kami oge pang sujud alim kunaon ke alim sehingga kami lebih mulia tibatan Adam geus gitu eta iblis diusir di surga terus di jannah keluar anjeun di surga Allah. Enggak keluar di surga dan perjanjian ke Allah panginten gitu bari ngagoda umat Adam tah si iblis eta ngagaduhan balan anak buah nyaet anak buah teh hiji setan teh di bangsa jin kene anu lebet ka bangsa iblis. Setan teh eta teh juri kunti ocong pari itu eta teh jin kene gitu teh jin anu bersekutu karena iblis. Jelema teh bisa bersekutu karena iblis lamun manehna geus asup kana golongan jin anu bersekutu karena iblis. Padahal kumaha pemujaan eta jamin geus bersekutu karena jin anu bersekutu karena iblis, otomatis kurang seolah-olah mangerake ka Allah tapi ka si iblis na raja jin eta. Nah gitu. Pami buhun tanya ilmu dua pada hideung jeung bodas. Ari hideung mah eta nu ngijabahna Allah kene cara kata makan melewati syariat si iblis. Melewati si iblis eta. Pami ieu ilmu kitab ieu mah teu ngalewati jin, teu ngalewati setan tapi pelantarana nyaeta ngalanggaweun malaikat Allah. Nah, kita paham juga antara mana hidup, mana bodas. Di sini salah kaprah gitu, salah kaprah gitu. Entong sadayana ilmu kesaktian dianggap ilmu syaiton.
ulah yo ilmu kalau ilmu kebal sadayana ilmu kebal teh ilmu setan lah entong sama ilmu kebal kita kanjeng Nabi alaihi kanjeng Nabi Isa kanjeng Nabi Ibrahim terus kanjeng Nabi Sulaiman kan ilmu kebal gitu eta para nabi para rasul eta berarti sponsornya itu malaikat ulah sadayana ilmu kebal ilmu kebal itu ilmu tahan sekali itu sebut ilmu juri gitu mah ulah tapi kumaha dari sanadna heula keilmuanana eta cara make na kumaha kaifiahna kumaha eta cara berbeda. Tos. Anu kusim kuring anu sok sedih kusim kuring kealaman imah berbagi pengalaman anu sok sedih tamah hoyong seuri deui sedihna kumaha sedihna tanpa disadari manehana geus nincak-nincak ahli hikmah anu praktek hayang sejenis dari praktek manehna cara pengobatanana lamun ahli hikmah henteu belajar dohiriyah henteu belajar fisikna henteu belajar medisna pasti manehanana sasaran seueur hade saalit sing kuring dongkap ka ahli hikmah anu sasaran anu eta ahli hikmah teh nyaeta walaupun asma di angona hiji di angona ayat Al-Qur'an di angona tapi ajeuna kurang pemahaman kurang pengalaman dina ilmu fisiologi ilmu fisika ilmu eta fisikna inti nama anatomi saraf anatomi dina eta jalmi tes dina medisna teu aya pengalaman seueur sasaran contohna kumaha anu geus sasar kitu sim kuring kapungkur gaduh ramat kan teu damang kapungkur teh ramat teu damangna akibatna syariatna pangguna syariatna tidak damang teh akibat stroke udah tinggi darahna tinggi wae ya sabab ajeuna kirang olahraga ngawas wae pada melarana cari ke sa dinten sawengi teh cari teh 8 jam. Nah, malah mulia dia alumni kapungkur kemudian terang almarhum carikna kumaha kiat carikna ngawuruk santri hukum 8 jam encan wiridan di kamarna penting Allah walam kepada jam jadi kurang bobo jeung carik wae terserang darah tinggi kirang bergerak anjeunna cariat nama darah tinggi lalu darah tinggi selama tahunan terasa stroke terus sekedap stroke nama gitu paling sabulan stroke nama terus pas gitu gaduh eta gaduh penyawan darah tinggi kata Nabi sim kuring jajal udah sentuh ke teh ka ahli hikmah ka pamajampe gitu imah cenah penyawatan sanes saudara kamu teh sanes penyawat medis tapi penyawatna non medis imah serangan dibatur teluh cuma saena bener teh canakna ka ahli eta canak ahli medis pas gitu teh canas Puroho utah keluar paku keluar silaya penasaran kene sih beda ieu mah ada lain medis lain non medis lain sihir lantaran ieu mah setruk akibatnya anjeunna kirang olahraga kubur kubur deui santos almarhum tos pupus si payun teh sim kuring sana rancangan nyandak deui ka dinya deui ka ahli hikmah deui nyandak pasien dianteur ayo baiknya pasiennya ada stroke salah penyebab biasa penyebabnya patuangan hukum jadi patuangan kadinya ras di pariksa dirinya sami keluar paku jadi silet pan aneh jika ada teh katilu kalina simpuring pada saat ini simpuring nyalila pura-pura gering kadinya datang simpuring hidup gering patuangan asa ayo bocok-bocok jika ada teh di syariatan sami gitu kene cara syariatna atau keluar paku di silet kene keluar dina mulut anjeunna sebut tapi aya anu heureuyang cenah nah berarti jalmi hikmah teh teu terang dina syariatna kitu anjeunna al hikmah mah sadana ieu kapangarsa berbulanna di kapungkur pasti kana al hikmah otomatis sugesti anu aya dina otakna pasti amalan asma iya teh tadi pasti ada luar logika pasti sedayana oge masyarakat Indonesia hampir 80% pasti percaya kene kana hal itu pasti tah simkuring ka dieu simkuring kunaon sih al hikmah bagi seueur anu kitu kusabab
pengalaman di medis aja terjadi dan terang heula. Padahal al-hikmah teh langkung saya mah lamun urang pasien ini tarosna krologisna pasien teh terang tarosna kunaon Pak bakal ka dieu panyawat teh kieu abdi karaosna kieu karaosna efek jadi kieu tah udah terang ieu penyawat udah terang. Jadi pasien bakal ka dieu si abdi tarosna jadi pasien ka dieu si abdi ujung daerah di mana di ujung teh cukup mana Ciranjang tadi penyawatan naon Pak cepil ada ngung wae sawarna teh yang ada ngung wae ada guna kumaha ada ngungna eta teh nyata ieu teh akibatna kapungkur cenah teh katinggal ku balok di damel berarti medis si abdi teh ngan ieu teh lamun ujung ngarahan jadi osok prek gerak nyeri doang osok kasurupan deui gitu eta ieu panjos abdi ieu teh hari cepil mah emang medis si abdi teh imah geus aya gangguan tina jin aya osok kasurupan ieu mah kapungkur menuju anomna si bapak si abdi nu katinggal ku abdi mah osok model ngemat silat heula gitu sok ngahadirkeun pamacan laras gitu Pak nuhun laras ya kudu make terang kitu sanes abdi sakti tapi tinggal dina kondisi pasien pasti taros ku abdi kronologisna kejadian asal mulana gitu intina mah tah aya deui penyawat teh kitu kunaon anjeun ka dieu abdi teh model tah ama ieu kamari diwayun gitu ramakna kaki ka diberobat kunaon ateul tapi ateulna luar biasa dongkapna eta magrib baru ilaha wae tapi ateulna luar biasa tapi keluar di bumi ateul cenah saurana teh coba ningal ateulna kabeh teh ningal kabeh teh imah non medis imah emang aya nu ngeureun oke terang kitu karena kabuktian dina jalmi pas efekna aya katinggapan aya efekna kumaha anu non medis mah jeung efek anu medis kumaha aya kabagi dua untuk dirasakan gua abdi dirasakan maka dia biasa seperti itu sakit tuh sama dia rasa kita kadang mah ngabokongan kita kadang mah tapi penjelasan di pasien we kejantanan aku maha raosna kumaha karaosna gitu karaosna ditarosla tarosla ji tarosla kronologisna asal mula kejadian panyawat kita kumaha model nyeri patuangan ya urang teh urang nyeri patuangan kosmetis kamari cengek seueur deui nyeri patuangan oh eta mah medis berarti obatna nya eta mah daun daun eta jamu pucukna atanapi daun eta teh naon namina teh anu buah beureum teh hilap deui sami eta teh eta daun kitu eta mah tapi lamun ieu teh kunaon ada nyeri patuangan simkuring teh wangi jadi patuangan tos uwi dicurung ada puluh bedak patuangan si ojek tapi dongkapna pada maghrib tiap pada maghrib wae atau nabi wangi di bobo tah lamun kesaksian cek pasien itu dia ngabuktioskeun bahwa eta panyawat cerita ku pasien teh eta non medis jadi ulah kuaka ngamonis pasien ieu teh perlu santet ulah taros heula si pasien lamun tos kesaksian kronologis dan pasien leres ieu teh panyawatna kumaha cara ngabedakeun mana medis mana non medis ieu aya pelajaran karena kan lami teh wayahna ieu segala harus rengset teh kana jam 2an kieu juga nanti gitu cenah kumaha soalna kan pembahasan gitu lah ieu canggih masuk kana ieu tos lami pada ieu setengah jam aya ya can lambat kana ieu nama gitu ieu teh pembahasan kana ieu sanana kana ulang jadi persingkat asal sering ijazah langsung beri pelatihan itu biasa sebenarnya tuh ijazah mah biasa lah kita wae eta mah kumaha kreatifnya lira arina ieu mah pelatihan mah khusus kudu minimal udah kuasai gitu kalau ilmunya sareng teorinya pembahasanna udah ketangkep gitu tah seueurna simkuring anu jadi sedih jadi hayang seuri teh kajami al-hikmah anu ngakukeun spiritual anjeunna tapi teu belajar kana medisna anu penyakit medis biasa dianggap keluh seueur jalmi anu pengobatan kamari viral di daerah Sukaraja anu dina endog aya silet aya paku ya gitu rasina seueur dipanjulna tos jempling eta teknik eta teh dimana biasa ku sihir lebetkeun teh atanapi ku emang ku trik
teknik si endau kita dikelumpkeun heula kana cuka pan jadi lentur endau teh salebetkeun naon wae. Gitu. Jadi pada panjang naon wae oge anu dongkap ka hiji praktisi anu nilainya kitu mah pasti keluarga paku ya sih teh kali itu beda-beda logam lainna. Walaupun penyewatan naon medis biasa, penyewat nyeri cangkeng biasa. Salah kejepit, seueur jam salah kejepit, seueur nama gitu. Eta tapi kolesterol dan tapi asam urat biasa gitu. Tapi di ponisna eta ku si praktisi, ku si eta dukun teh seueurna nyaeta wah ieu mah cenah. Dukun aya anu ngajailan. Santet telu cenah. Nah, tanpa disadari tak kitu. Tak ulah bikin kakeliru. Urang aina niat di dia yang jadi praktisi, yang jadi praktisi yang jadi nulungan ka sasama jalma. Nulungan ku keahlian urang biasa naon, biasa ngobatan sok saraf, biasa non medis diturungan urang teh keahlian urang, jeung keilmuan jelas teu sagawaya, teu sakadaek, teu diraba-raba, teu sim kuring keun ilmu ieu teh gitu. Seueur guru urang sakuring oge. Deoskeun mah. Ayo kan ieu gitu. Kehidupan dia guru nanti. Tak ulah lebihkan kak salah prinsip lah antara mana medis dan non medis. Keseurna nya kitu simkuring bokap ka guru-guru nya intina mah ka ahli hikmah. Seurna salah penilaian ahli hikmah teh bahwa ieu teh penyewat medis, tapi kudu make di non medis geus wae. Model ayeuna atuh mah sakit penyewat batuk biasa kudu make corona geus wae tah model kitu. Contohna mah hartos teh model gitu penyewat biasa karena masa kita di corona ke nih ayo tah model ka ahli hikmah maupun ahli hikmah background maupun dukun background penyewat biasa sok diponis wae ieu teh penyewat perlu tah seueurna kitu tah urang ngaluruskeun mana perlu mana medis ku belajar medisna heula. Tapi yang ke rumah sakit mah otomatis pasti kurang baru panjang telu penting kurang kembung akibat aya kiriman santet saya simkuring kada pengalaman si pasien teh gitu teh sieun reuneu 8 bulan padahal teh anakan di rongsen teh naonan jeung teh cuma cairan samodel geus kitu deui teh tapi kunaon eta atuh orang aduh agung riwayatna kumaha bu ibu riwayatna kumaha riwayatna kumaha ibu teh cenah riwayat nama ngan anu di ngaukeun tu ibu teh pas dongkapna panas dongkap sakujur badan panas dina patuangan ge panas parah makin panas mung ieu teh mungkin bekah dina sebutan bekah luas bekah ieu cenah ke rumah sakit luar biasa monis di rumah sakit teh ieu mah penyawat karena kelebihan ting minum cenah pasti rumah sakit mah kitu da semua rumah sakit teh belajar karena hikmah, dia belajar karena spiritual, dia belajar ada rumah sakit mah. Takkan kedah ayeuna aya jami, ada kasurupan juri atau kasurupan jin. Terus dokter rumah sakit, di rumah sakit jawab kumaha? Iya karena kelebihan pemikiran karena stres. Jadi kasurupan jin gitu. Lain karena jin tapi karena stres. Pasti rumah sakit mah gitu. Kunaon lagi bisa monis kita rumah sakit sabab mana ilmu nanti gaduh karena spiritual mah. Digaduh rumah sakit karena spiritual mah muat terangan dan kasurupan muat teras ilmu sihir kalau muat terangan rumah sakit sama karena ahlinya sabalikna al hikmah oge lamun ditanya tentang medis muat terangan pak muat terangan ina al hikmah da cianjurin terangan pak terang tentang saraf muat terang sistem saraf kumaha pak muat terang sistem saraf otak kumaha kalau logis otak kumaha cara kerja otak kanan otak kiri kana kumaha terang sampai belajar gitu nah eta intina itu kumaha lamun langsung saya atuh al hikmah teh medisna gaduh seperti katipu ku dokter oge spiritualna oge non medisna ge hade aku saya itu mah tuh aku hade itu mau bisa katipu intina pada seueurna ina dokter teh nipu kumaha urang sebab urang belum awam terus ke dokter cek dokter teh penyawat teh darah tinggi teh nyata ku sabab aya darah tegang akibat tensi darahna naik yes seueur akibat faktor nama tah kedah biasa obatna hargina teh 1 juta hijina teh wae nah udah mah ieu
sama kurang terang, kurang awam, jadi dipeser. Itu biasa debat ke dokter, soal kurang kalau dokter gaduh. Tapi yang kurang gaduh ilmu dokter saya debat. Kalau kayak mau obat ya saya 1 juta. Kumaha cara pikir bisa pikir debat kurang cara ilmu nama. Tapi orang juga bisa debatnya bisa kurang awam bodoh bisa ilmu medis sana. Seueur jalmi awam anu eukeun rumah gering terus diperes ke dokter tanpa sepengetahuan pasien. Baru mah di barat pada diperes. Ada ayeuna di rumah sakit. Baru mah di ubaran corona teh padahal mah meres eta teh. Sebab naon masyarakat Indonesia buh pemodisan hikmah teh ingat walaupun dokter kali itu santri mau kana malah kana nah eta awam kan itu kena medis padahal urang teh penting kena medis teh sebab medis anu berperan penting di tubuh urang nah gitu langkung hade langkung Abdul lamun praktis akan napi urang pengobat itu nama anu ngubaran inti nama bisa ilmu batinna spiritualna oge ilmu medisnya bisa laku ajib gitu mau bisa katipu ku dokter mau bisa katipu ku ahli hikmah anu ngakukeun hikmah padahal background nama padahal mah eta teh dukun simkuring gaduh sertifikat dina kedokteran oge alhamdulillah dijamkan sebenarnya diproses di departemen kesehatan sebenarnya diproses jadi cantik jil surat di Dinkes nama tapi sebenarnya nggak ada nama obat herbal pas keluar sertifikat kamu obat herbal dulu mah alhamdulillah terus praktek yang dia terus berizin di Dinkes terus syarat jadi walaupun dokter tadi ada kusutnya pasti aduh izin gitu terus bersertifikat terus sebenarnya gaduh guys sertifikat di spiritual supranatural sertifikat dina al-hikmah maupun sertifikat dina perdukunan syar'i tapi na perdukunan hal itu sertifikat aja dikatakan eta sertifikat paranormal jadi ini nama paranormal spiritual jadi intinya harus jelas realna harus jelas silsilahnya itu Singkuri dianggap kosan sertifikat anu Dinkes diproses lami soalnya 7 bulan proses keluar sertifikat kamu izin pengobatan medis di rumah teh bidan oge kemarin waktu koyong ya terok saraf jadi gaduh bidan ya saraf mah tadi yang tandai saraf bidan mah kelahiran gitu mah bidan mah gitu potensi darah biasa tapi saraf mah da sanes ahlina benten deui saraf mah gitu atau saraf mah wih deui kana saraf iya saraf tadi kabagi kana 2 saraf lawan bae tadi teh yang teh pusat jeung saraf tepi saraf pusat disingkatna SSP sistem saraf pusat saraf tepi disingkatna SST sistem saraf tepi ari saraf pusatnya di mana titikna saraf pusat di mana titikna di saraf pusatnya titik saraf pusatnya nyaeta anu dina otak teras dina tulang belakang sumsum eta aya sistem saraf pusat lamun doma sok dibeset geuninganan jeroan tonggong doma masuk ke gemat 2 geuninganan udah di jero tulang lur eta teh dan sumsum eta aya gemat doma tinggal bedah dami macam kantos doma kalau doma asal dibedah langsung ditinggalan kalau abdi teh kitu penasaran doma sampai sistem saraf lagi itu udah tonggong doma dari bisa nanti dibedah tulang doma teh aya saraf 2 gantang dina jero tulang eta teh tah eta namina saraf pusat tonggong nyambung kumaha anu nyambungna kana otak nyambungna nah dilapisi ku sumsum si tulang terus dibalut ku tulang tonggong terus lebet ke jero otak anu ngarespon ieu mah bisa bergerak ieu kunaon teh cenah jawab ieu cenah penasaran ieu kunaon bisa bergerak jadi ku sabab ieu teh sistem saraf intinya teh aksok kalau bahasa medis nama aksok teh partikel anu aya dina jero saraf kecil teh eta aksok partikel anu menyambungkan energi listrik bisa bergerakna urang ieu teh akibat energi listrik anu aya dina aksok eta sistem partikel laliti jutaan partikel dina saraf teh eta teh
Allah walam keberan juta Allah maha terang. Tah eta partikel akso eta nu aya dina si jaringan tangan urang teh ti sabeureug biraso teh sebab direspon diparentah ku si otak. Otak marentah kasih saraf anu aya dina akso kualitik sistem saraf cek otak teh coba gerakkeun jempol maneh gerak cek otak teh anu ngarespon saraf si akso kualitik ras kana otot ras si otot eta menimbulkan power menimbulkan tenaga inti nama tak eta si sistem saraf anu pusat intina. Jadi lamun jalmi otakna terserang semodel stroke paeta aya sumbatan darah dina jero otakna. Jadi otakna teh aya nu kaganggu eta tersumbat otomatis si jempolna ulah bisa bereaksi, ulah bisa ngerespon. Kuda bisa ngerespon stroke sabab si akso nu sarafna ieu teh embungeun bergerak sakumaha otak parentah sabab otakna ieu teh keur muncul etana kabel nanti ada koslet perjalanan nanti di dina kan pegat yang tina gitu yang pegat si kabel si otak teh karena si saraf pandangan kana kaki teh aya nu pegat ieu teh tersumbat jadi si aliran darah teh tersumbat henteu ngocor ngalir ya tersumbat aya kacocokan di nama Sunda nama si peredaran darah anu menimbulkan oksigen dina jero otak teh tersumbat akibat aya sumbatan buh dina sumbatan buh gaji buh naon Allah alam sumbatan nama mengakibatkan si peredaran darah anu menimbulkan oksigen dina otak teh eta teh nyata teu ngalir otomatis teu ngalir gitu anjeunna si oksigen teh moal bisa meredarkeun kana saraf-saraf parangan ieu moal bisa gerak stroke mah seueur stroke kali teh bisa gerak ari hoyong gerak mah hoyong tapi teh biasa cek otak teh gerak hese leuleus baru leles sebab ya si saraf ieu teh ngarespon sakumaha parentah otak tadi urang mah normal otak normal kene saraf normal otomatis parentah otak teh gerak leungeun gerak dengan cara cepat gitu cara diucapkeun refleks langsung gitu otomatis nah eta sistem gerak bisa bergerak akibat aya saraf anu sifat akso anu merespon dina otak jadi otak anu utama ada jadi aya stroke teh akibat lain dina suku penyawat ini pusat utama penyawat stroke itu otak pak pilih tempat jalan wah cuma tina wadul bangga ka medis carioskeun tapi dia kayak medis anu kitu mah gitu kan kerja di medis ngeuring kayak gitu kayak di medis gitu bangga dicarios secara medis di obrolkeun deui gitu ini lagu percanten mah kalau ahli persarapan gitu dan secara dialog lagi kan begitu kan medis mah dipatok setengah jam 500.000 setengah jam ngobrol ngumpul tapi berdialog ka dokter kan patok dokter main dokter menuju proses ahli saraf atau ahli bedah di dalam ngobrol ngumpul orang ngobrol gitu dipatok sajam 700.000 sajam 1 juta ngobrol dari ngobaran teh ngobrol sajam 1 juta itu bener mangga ke rumah sakit sayang atau nabi ke praktekna nu aya dokter di rumahna kayak ngobrol tentang kesehatan ngobrol kuwi patok aya di dia teh cara dialog 1 jam 1 juta dialog setengah jam 600.000 aya dialog saja aja ala kaki atuh ulin kana dokter tong di lemur aya cara dialog yang ngobrol terus diobatan tapi dialog unggul alhamdulillah sing kuring katos dialog di dokter teh salami saminggon terus sajam 2 jam saminggon berdialog langsung belajar kanjeuna sistem saraf terus sistem tubuh anatomi tubuh gitu dia juga cara sistem tubuh di mana pencernaan lambung alhamdulillah semua di Jakarta terus di Petamburan semua dokter Randy tos pensiun aja nah eta aja masih kayaknya aya Duria Habib aja dokter dan itu pensiun tapi pensiun dini masih usia dan 40 tahunan pensiun aja 40 tahun 45 ada 45 tahunan pensiun teu kahartos dina dunia dokter teu kahartosna dibongkar sadayana aib kedokteran dibongkar ku ajeuna dibongkar aib kedokteran model obat-obatan obat kimia ku dokter dibongkar sadayana obat kimia nu dikurang
toksin mau dituang ke urang teh eta sebenarnya dina struktur dalaman babi eta teh sok dokter kan urang teh terang we kimia teh jadi eta obat kimia anu aya dina urang dituang model moderate model nakari teh eta teh seueurna teh dina struktur hewani anu teu urang wajar seueurna babi dokter teh dina hatena babi terus dina ampedukna babi anu dijieun obat-obatan kimia eta teh jadi teh kahartos ajeuna mengundurkan diri dina dunia kedokteran dina dohar bener teh butuh kana gaji dokter aja dohar ajeuna dunia Habib gane sawarna teh dunia Habib gane terus ajeuna teh kahartos dina kedokteran mundurkan diri pensiun dini ayeuna praktek di bumi praktekna ayeuna teh nyaeta medis maupun non medis tangani ku anjeunna Jakarta Pusat petamburan aya di dinya amun anu teu kenal mah pada kahajam anu tos saket ngajeunna da mungkin dia langsung ka anjeunna heula anjeunna pelantara heula biasa dongkap ka anjeunna teh sebenarnya pelantara gitu langsung dongkap ka anjeunna biasa gitu alhamdulillah jadi pesantren asli pesantren teh gitu cicing di dinya teh samimuan jadinya ngobrol-ngobrol tentang itu alhamdulillah ketangkep ilmunya seperti tentang saraf maupun medis-medis misalnya alhamdulillah ketangkep seperti itu ya kita anjing diri banyak praktek di rumah medisna kedah utama ulah mandang karena non medisna tapi utama kena medisna heula dohirna heula tinggali memang kana batina oge janjina sampai nyawat aja sebenarnya emang medis sabunawan makanan dari teh saudara anu pas pelajaran lah bolehnya obat-obatan kimia anu pas pelajaran lah pas selesai kedua sistem saraf tepi anu disingkat teh SST sebatna teh ekstremalitas naon dieu teh cenah ekstremalitas eta teh anu ayana saraf tepi teh dina ujung-ujung antara atawa dina anggota badan urang dina ujung-ujung dina ramo dina ujung kulit lah yang dina mah eta saraf tepi namina masuk aya urat kalau ieu mah urat namina kare saraf kieu di saraf pemahaman anu harejo kieu mah urat tapi aya saraf teh mah sahandapna urat aya deui saya itu sebabnya sistem saraf tepi anu ngagerakeun ieu leungeun panangan ieu sampai aya ku sistem saraf tepi anu dicabak dijiwit udah ngagoak nyeri eta teh sistem saraf tepi anu si sistem refleks nalika urang dijiwit otomatis langsung nyeri respon kana otak teh respon wah nyeri langsung kejetkeun dan jiwit nyeri gitu otomatis refleks langsung kana otak akibat perasaan terus di saraf tepi gitu. Lamun si saraf tepi tos teu mayan intina tos teu berpengaruh pasti diduruk di kumaha di situ nuang karawas kaku tas aya gitu direspon ku otak sadayana ge diduruk aya korek pasti panas direspon ku otak diduruk aya di ciwit nyeri aya teh karawas mah di dieu tapi direspon ku otak lamun otak kena paeh responan otak paeh otomatis ieu kaku teh diciwit diduruk kaku ieu sabab sistem otak ieu saraf otaknya paeh pandangan diduruk di bawah karawas paling potong aya asapna aya nyawa asak ke ieu teh karena si responan saraf dina otak ieu teh teu ngarespon ngarasa perasaan panas nyeri tiis gitu teu ngarespon jadi intina mah otak aya urang mah kan pandangan ieu mah pandangan tapi otak ngarespon cobi contoh anu paling utama jam stroke segala jam stroke nu kali dongkap geus jauh dicabak sampai na tinggal senang tiis cabak tuh bisa dicibit itu tekar senang diduruk teh sana penting teh karaos Pak mun teh karaos teh ieu teh dirasa nah mun dirasa gitu sanes dina nu paeh tapi sistem otakna ieu si peredaran darah anu otak teh tersumbat jadi teu aya pengaliran oksigen kana ieu darah oge teh mengalir ka dieu sampai teh mengalir jadi tiis jadi kaku ya rasa itu bung kumaha ge itu tok saraf kumaha ge di toilet kumaha ge dari kerasa sabab si sistem sarafna otak teh main cocokan si eta teh gitu pahlawan dari otak ada dia teh gitu jadi memang aya rasa
eta sistem saraf aya dua nya saraf pusat sareng saraf tepi anu respon karena anggota badan karena badan kurang tanpa disadari kurang badan kurang bisa bergerak karena otak osok aya cenah ateul digaro sok cager digaro teh padahal lain digaro di cager tapi eta teh digaro teh ukur mindahkeun pemikiran ateul kana nepi. Jadi otak teh keur ngalabui otak teh ngerasakeun ateul ya nah ieu teh otak teh si respon otak teh udah kulit teh sampai nyocok si reungit digaro ku urang teh jadi jadi perih gitu digaro kieu jadi perih tah otomatis si perih eta teh karasa di otak jadi si respon ateul teh aya leungit akibat yang aya bagian ku perih eta jadi lain ngacageurkeun digaro mah kan bari orang masih bapak ai digaro warna gitu terus nyageurkeun sanes eta tapi beker ngelabui otak supaya henteu ngerespon ateul ngerespon rasa nyeri jadi si nyeri si ateulna leungit jadi timbul rasa nyeri jadi anu karasa kulitnya nyeri lain ateul mah leungit sabab karespon ke si otak teh nyeri gosok ke kayu teh jadi sekarang kami saya sama sekarang kembali teman campuran medis aneh nanti di bumi mah teh pas dia lami oge kalinya tinggal sosial ateul saya kena tanah dia Mas nga ditinggali dan nomor hiji kan ini kan bahas target kemampuan peserta hiji pemahaman konsep dasar ilmu totok saraf kedua pengetahuan sebagai manfaat